Cek Bu Haji cenah Bu Haji buka dulur. Budak dulu nate teh di balik papan cenah Kang ngobrol ka abi mah. Kamari Pernah ngadenge age, pernah ngadongeng Pak Haji ngadongeng lain Bu Haji. Cenah aya budak dulurna anu di balik papan. Emang kunaon gitu? deudeuh teuing Kangnya asa watir abi mah teh kadang lagi. Watir kumaha? Acipta ku abi Kang. Pasti karasa hirup teh. Berat hirup teh Kang budak Beratin teh. kumaha maksudna tuh? Nya berat atuh Kang, sok bayangkeun hirup di balik papan, geus kadencet, jeung sempit tiba berat, ngeuheung nu papana hiji, kalau papana loba. Acita meureun, abi mah sanggup. Lain balik papan ketinihan ku papan, auna kasih di balik papan teh maksudna di daerah sejen di luar Pulau Jawa ngaran daerahna balik papan, lain di balik papan ketinihan ku papan. Teu nyangka abi mah nya, ka Pak Haji Bu Haji pernah beunghar beunta nya. Dedek nurungan ya dulu tanu di balik papan kan. Pana baturungan ya Kang nya, da mampu meureun buat jeung Pak Haji mah. Mbak, nya